ngeledek wae mat ngeledek wae tinggal mah tukun ku itu atuh mah siunan biasa berekomprang heula jeung wae lu berekomprang mah mah anu gitu kumaha anjing gaza sleeping handsome anak anjing sok sok jos jos anjing jos ah butut aja. Ya itu kerpalin lengkung sama nih sama nih. Kemudian ke aing oke, aing nuan luhur ke aing keluhur dan lain. Ah keluhur yang mana? Mak kuaring mang. Oh iya video nama. Kita di mana si anjing teh? Nah ke iya. Anak kue. Butut ah butut. Ah keluhur. Napa semua balik kan anjing? Balik. Ah. Kau butut kau butut leha. Butut ah butut ah butut. Kamu. Acar kata acar. Berarti di tempat heureun atuh weh. Tu dibalikun. Ngaranana weh jagur alus. Rapid di mana? Ini ngaranana salah yang memenang nih. Pimen, pimen. Pimen. Red Devil anjing. Red Devil weh. Devil. Ikup ieu mah kupukilen. Butut Mr. Bonnie.